Eh, saha? Naon sade siling eta jualan ikat. Oh, iya we nyobaan jualan iya ya ikat. Ya mudah-mudahan we rezekina gitu saha. Ah, cek dewek mah ulah jualan ikat euy. Hese payuna nu kitu teh. Kamari ge oge urang yo ngajualan ikat teh bisa payu 1000 piece teh menang ngajedet-jedetkeun cing hese eta teh. Oh, ah meureunan ari perkara eta mah kumaha milik gitu. Da meureunan milik di dieu sareng saha teh benten. Eh, siling mah kakak ngajak ngadu milik jeung dewek di bejaan teh. Kela ari ieu teh mere saran atawa nyari ka abdi ulah dagang ieu. Oh ya pokokna mah siling ulah dagang nu kitu lah.